Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para sepuh hargi sadayana, pribados di dieu panginten ka papanjenengan tugas kanggo mimpin acara dinaungi anu mulia ieu. Dupi acara anu bade dilaksanakeun dinaungi ieu panginten nu kahiji acara pembukaan, anu kadua panginten sambutan di atas nami panitia panginten, anu salajengna sambutan di atas nami Bapak Kepala Desa Sinangpala, anu terakhir panginten acara pokok Tablighul Islamiyah anu insyaallah bade diisi ku Kesana Al Mukarom Kiai Haji Muhammad Ridwan Tikawali. Para sepuh warga sadayana, eta panginten runtuyan acara dinaungi anu mulia ieu. Mangga acara dikabae ku awasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
أولئك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.